kunaon ieu budak urang. Astagfirullahaladzim. Asup angin paling ge. Kadang asup angin. Wah ini dibawa ke bidan ka dokter. Bukan nama ieu mah aing mah beneran tah panganan bukan budak urang jadi gering kieu kunaon ya. Lain dipolisikan aing mah hayang apa? Yuk. Nah, polisi kumaha? Asup angin ieu masih memei mah. Nyampein aja aku. Mang Jack. Lucu naon? Mang Dadang tumen-tumenan. Iya dojo ngalaraskeun motor. Oh, Saha ieu Kang Dadang? itu murang kali abi nambah lulus sekolah itu Mang Jack. Wah, geuning tos gaduh anak pahlawan Mang Dadang. Wah, jaba geulis euy. Teu siga lamana. Tuh, kantenan da geulis. Murang kali abi mah ieu teh tinu payun. Pokoknya mohon ti urang Jakarta Cina pana istri abi teh payun mah bah. Oh, pantesan. Siga mei-mei euy. Emang meme kok abi dipanggil lagi emang si meme namina ieu mah bah. Oh, Mohon tah abi teh aya peryogi bade keluar kota bah paling 3 dinten. Sakedap ka dia lagi ngawagel keheula teh sakedapnya motor mah ya sedap bukan mah aya peryogi. ya, aya pergi naon ieu teh asal luas. Abi teh bade nitipkeun si meme pokona mah mercanteun ka abah. Ye. Abi bade keluar kota. Pogo ieu teh budak rada borangan barejeng aduh sieunan wing mah. Oh, di bubi Mang Dadang teh sasaha? Teh sasaha pisan begini. Jadi ek dititipkeun di abi. Mohon. Yo, Mang Jack, omatnya. Tadi mun kali abi teh memang indungna geus eueuh ya. Uing omat pokona ulah digagabahkeun. Wayahna da uing mihapekeun ka sahadi. Siap Mang Dadang. Nah, perkawis biayana panginten sabaraha lami tadi teh? 3 dinten. Oh, 3 dinten. Nya sadintena aya robog teu mamna. Wah, tuh da engke oge nu kabeh pasien ieu kanggo jajanana mah. Oh, mohon. Siap atuh aya kitu mah. Wayahna we pokona mah bilih ieu naon di pernahkeun we engke bobona kitu mi HP wayahna ke abi di bekalan ieu kanggo ayeuna mah. Siap. Dijamin aman dititipkeun jeung Mang Jack mah. Kalem. Pokona mah engke tos 3 dinten teh deui ka dieu. Mohon. Wayahna Mang Jack ya. Abi bade pamit lah pan abi bade siap-siap bade mangkat. Wayahna nya. Sareng Mang Jack heula. Kudu sing nurut ka Mang Jack ya. Masa dititipinnya sama si Aki atuh nggak mau. Pan ka saha deui teh aya di titipanana. Ya. Wayahna. Ka ditransfer yang bekalan namanya. Ya, itu we. Sok baik-baik ya. Mohon siap, Mang Dadang siap. Mohon Mang Jack. Mohon. Mei. Siap mumpung eueuh bapana. Tekung si Lila. Aya kita budak urang. Duh, aing. Assalamualaikum. Punten. Mang Jack. Mang Jacknya. Waalaikumsalam. Oke di tukang nuju di pipir. Mohon. Damang. Alhamdulillah ya Mang Jack sama-sama kumaha? Alhamdulillah sae. Ai si Meme kumaha? Oh, si Meme? Mohon rek diajak euy. Aya keur amang tadi teh da teuing ngadat keur pundung di kebon, ditanya ge geus 2 poe tah teu nembalan-nembalan. Atosan uang geroannya sakedap. Mohon atuh mohon. Aduh, si Memena di kebun mungan diajak ka dieu teh itu bapak kamu cukup teh geus teang. Ayo, uang teang we, uang teang. Aku naon berat. Lihat. Meng, Meme. Ieu aku naon we? Mang Jack aku naon ieu budak urang. Astagfirullahaladzim. asup angin paling ge. Kadang asup angin. Wah ini dibawa ke bidan ka dokter. Bukan nama ieu mah aing mah beneran tah panganan bukan budak urang jadi gering kieu kunaon ya. Lain dipolisikan aing mah hayang apa? Yuk. Nah, polisi kumaha? Asup angin ieu masih memei mah. Bukan tah mah dipolisikan sia bukan nama. Mun aya kumaha urang kana awas bukan nama kana mah. Aing dibawa ke bidan diperiksa aing mah. Bahaya ieu mah masalah. Anti kieu aing mah. Bedil mahal mah make batu segala. Charger ieu mah Charger biasa. Ya, paling kelankeun heula. Naik ke mana? Uing erek nyokot minyak. Oh, Ya. mau atuh. Ada yang ulah di angkat isi anu nyokot. Moal. Pas. Dang, Woi, kau beneran pingsan euy. beneran naon? Aing keur butuh bedil. Bedil? Oh. Yo, aing mau bahama. Lumayan euy. Itu kan bedil mah tabih, moal kumaha ieu mah. Oh, butuh bedil, Mang. Oh.
Iya tuh sok ya. Boga ya bedil mah alus kene ya. Ya, Mang. Ieu teh bedilna tahun kolot. Tahun kolot kan model terbaru tuh. Tinggali bisa di charger dulu. Nah, Di separasinya. tuh kekuatan ge yo. Tah, jam setengah tuh ku saya mah ieu. Pokoknya nama ieu mah lamun sakali ngabedil teh jauhnya. Jauh itu jarakna teh 2 km. Anjing, nepi ka Paris Prancis mah meureun. Nepi mah ka ujungan. Ah, ya alus nu ku aing di duitan. Ieu mah kana tahun ge. Kana teh cangkur langsung melongos ya. Oh, pana jeung bajing aing ngabedil teh. Bajing mah cetek atuh, langsung ngabret ku bajing mah. Sabaraha? Sabaranya euy. Kudu nama itu 250 euy. Oh, iya lah. Kalau lagi si omean. Aing na butuh pisan 300 ku aing. 300. Oh. Ya, aing lusuhnya. Oh, siap. Acing bener euy 100.000. Aing ieu. Hasil gitu mana we meuli mah euy. Aduh. Aing mah tabi mah ka dieu gitu. Kamana? Itu mang urang kacai heula yang modal. Sekedeung. Kacai kai. Ai bedil aing dikandikeun. Bedil. Oh, cek teh nu nginjel. Baturan aman da cenah. Bebaturan. Heeh, tadi tukang tuh keur bedil. Sampeurkeun we jik. Oh, atuh. Aing deket heeh. Ngarongkot aing ngarong udah. Aduh. Iya mah jorong we. Paham. Tarik tuh mas kieu mah. Aing mau dilapis satu geus beres ya. Coba. Aduh, saya tahu. Anggeus euy. Geus beres ya? Anjir. Aing ngomongkeun nama euy ngan ukur 3 menit euy. Sudah pangarti mah mahal atuh. Heeh. Anggeus teh. Geus sok saweun lah. Mau sawe? Heeh. Ajaran heula. Ajaran heula. Oh, sok ajaran. Da kurang mah geus tadi. Lah, dan. Lah, wih. Sok tadi. Ah. Kurang bibit euy. Ah. Tekan lagi. Mang kenaon? Iya, nyetek terong. Kahandapna takoka kalurna terong. Ngan beakeun bibit euy. Oh, ieu teh keur nyeteknya. Ya heueuh ieu hade disetek euy. Atuh urang nih tah, daek teu. Sok bawa ka dieu tuh. Benar. Bener jeung bawa. Mun orang hade ieu ya. Ah ieu di kurungan kita aku mati riseun mah. Ye, pernah aja tadi kitu mah terakhir. Oh, tak. Oh, jeung coklat lah. Oh, atuh ke dagonya. Duh, sedang lila teh aing cangkel lah. Ieu aing. Aduh. Ampun. Bang yo. Tah ieu yo, stekeun teh. Kedua. Kapan ieu teh jadi wae yo? Atuh steknya jeung kadu bisa teu? Ina nu dirasa. Di mana-mana ge moal aya kalapa di stek mah. Komo jeung kadu, kumaha jadina moal jadi. Jih, ayo tadi abang ngomong kumaha, ngajelas segala bisa. Bisa segala ge disetek lin. Yo, urang ge pangnyetekeun yo nya teu hade atuh. Da moal umum atuh ai kalapa di stek jeung kadu mah bari lagi di mana-mana mah kalapa ieu ngaran kalapa ieu. Hade di kieu mah ku aing tah. Pusing aing ke umum ge di stek moal hade. Jih, nah nih kalau ngadat ieu kalau dituk-tuk na kumaha ieu? Tanya disetekeun jeung ieu. Tah ieu kadu ti luhur atuh tah, jadi kadieulkeun. Hade lah bisa. Heeh, keun tah. Tanggung jawab aing. Bener hade? Bisa. Hah? Bisa bener? Bisa edan.